Masya Allah Karim teka rasa mulailah kuari keluhan-keluhan Kiai minta cai kunaon anak kula geus bung sakola nyekelan HP mah rasakeun ku sia geus mulai unggal poe keluhan ku ibu-ibu ya Allah Kiai anak teu daek sakola cek dina main HP bae nu hiji daek sakola tapi pamolikeun motor gede puguh makna ge dagang uleg motor gede aing inget megat uleg tatung-tung oh tak bahasa uleg atuh jalan macam dagang uleg doang anak yang motor gede asal geus dibalikeun motor emang daek sakola tuh moal jatah sarungna motor mah lain jang sakola tah mah jang ngetrek dia teh kumaha ayo sia kawalahan wah berapa ratus berapa ribu ibu rumah tangga mengeluh tentang anaknya inilah hasil jajahan kafir sabara juta umat manusia kuari anu mengabaikan pendidikan Al-Quranul Karim jajahan kafir alhamdulillah Masya Allah berhasil dijajah ku kafir sabaraha juta manusia ketika jual beli geus teu bakat tarima meuli tarima ngajual geus dijajah ku kafir melalui cek dijajah ku kafir melalui etol dijajah ku kafir melalui e-money dijajah ku kafir melalui transaksi anu di luar aturan Fathul Muin di luar aturan Riyad Takrib urang geus kuari teh geus teu berdaya dijajah punya balanja di mana urang teh bayar di mana bayarnya di mana geus teu bisa terima meuli أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق والله أعلم بمراد ولو ترى لمن ningali sira Muhammad ya Muhammad إذ يتوفى الذين waktu ningal mautan bil ya'i wa ta'i macane إذ تتوفى الذين كفروا ingongake kang pada kalufur ya alladzina kabihal malaikatu sapa pirang-pirang malaikat ribuna halif pada mukul ya malaikat kabihalun ya iku dadiha wujuhahum ing pirang-pirang ngarain alladzina wa adbar dan pirang-pirang punggure alladzina maqamnya kalawan pirang-pirang palu minadidin kang tetep saking masih wa yaquluna lan ngarucap ya malaikat kabelahum kadue alladzina illa fadzuqu adzabal hariq icipi sira kabeh ing siksa kang ngobong ayana ditegesan neraka wa jawabul la ra'aita amran aziman wa jawabul lan utawi jawab lapan la iku lapan la ra'aita amran aziman yati maka yakin ningali sira Muhammad ing perkara kang agung dzalika bima qaddamat aydihim wa anna Allah laysa bidhallamin lil 'abid Allahu a'lamu bimaradi dzalika utai mangkono at-ta'dzibu siksaan bima qaddamat iku tetep kalawan sebab barang qaddamat kang ngandinginakeun aidikum apa pirang-pirang tangan sira kabeh ubirabiha den gawe ibarat apa biya kalawan aidi duna gairi hale orang lian aidi lian aksara lafal kana satuna aga pirang-pirang pagawean
zawilu ikun nareka ya aksar biha kalawan aidi liana aksar lafal tazawala biha karena satu ni ake pirang pagawian tazawalaiku nareka ya aksar biha kalawan aidi wa Allah lan zatuhuni Allah laisa iku aranana ya Allah bizallamin iku tetep kalawan kang ake zalim bi zulmin tegese kang aduan zalim lil abidi kade pirang-pirang abdi yu'adzibuhum bi ghairi dzambin maka nyiksa ya Allah min abdi kalawan ora dosa kadabi ali fir'aun walladzina min qablihim kafaru bi ayatillah fa akhadhahumullahu bi dhunubihim innallaha qawiyyun syadidul iqab Allahu a'lamu bimarad dabu haula'i utawi tingkai kila sembudayne kufar kadabi iku kaya tingkai kaadati tegese kaya adat ahli Fir'aun pirang keluarga Fir'aun walladzina min qablihim lanong akeh yang tetap saking sedurungnya ahli Fir'aun kafaru alikana lufur ya ahli Fir'aun walladzina min qablihim bi ayatillah kalawan sakayat Allah fa'aqadahumullah maka ngalaphum min ahli Fir'aun sabah Allah bin iqabi kalawan siksa bizunubim kalawan pirang-pirang dosane ahli Fir'aun jumlah tu kafar wa ma badahu mufassaratun lima qabla utai jumlah lafad kafarulan barang kang tetepin dalam sausane jumlah kafaru iku kang den tafsiran lima qabla kadue barang kang tetepin dalam sadurunge jumlah Allah yang satunya Allah qawiyyun iku kang maha kuat alama yurid ing atase barang kang ngarepaken ya Allah ing sadidul iqab betul iku kang sangat siksane zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم والله أعلم بمرض ذلك وتيمم قال ويتعذب الكفرة كسينك سين برang-birang kafiriku بأن tetap kalawan satuna bisa babi Allah kalawan sebab satuna Allah lam yakui orana iku aranana ya Allah mughayyiran iku kang ngaroba nikmatan ing nikmat namaha kang wis maparin ke nikmat ya Allah ing nikmat ada kaum ing atase kaum mubadilan bin niqmati alaika ngagantiakeun la kadua nikmat kalawan siksa Dayugayru malam-malam ngaroba ya kaum ma bi anfusihim barang kang tetep kalawan pirang-pirang awake kaum yubadilu ngagantiakeun ya kaum nikmatau bi nikmate kaum kufran ing kufur tabdili kufari maka takaya ngagantiakeun kufar maka it'amahu min wahi papanganane kufar maka minjuin saking keluwen wa amin khawfinan dan amankan kufar maka saking wadi wabatin nabi dan utus kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ilahi maring kufar maka bil kufri kalawan kufur sadilan juga an sabilillah saking dadalan Allah kita lil mukminin lan merangan ing kang mukmin kabewa Allah lan ing satuhuna Allah sami'un iku kang maha ngarungu alimun tur kang maha uninga كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين Allah alam bimaradi wallahu alamu bimaradi kadabi ahli Fir'aun kaya adat atau kaya adat pirang-pirang
walladzina min qablihim lama kang tetep saking sadurunge ali Fir'aun kadzabu wala ngagorokeun ali Fir'aun bi ayati rabbihim kalawan sake ayat pangeran ali Fir'aun fahlaknahu maka ngarusak sun agung ali Fir'aun bidzunubihim kalan pirang-pirang dosane ali Fir'aun wa aghraqna lan ngirmisun agung ali Fir'aun ing pirang keluarga Fir'aun qaumahu ba'ahu tegese kaum Firaun sumertane Firaun wa kullu nutai saban-saban kang suci minal umamil mukadzibati tata saking kang tetep saking pirang umat kang ngagorokeun kanu iku ana yakulun zalimin iku kang zalim kabeh zalimin iku kang zalim kabeh. Masih keneh nyaritakeun tentang kejadian seputar perang Badar anu sangat dahsyat ketika rombongan Abu Jahal beserta 1000 prajurit berhadapan jeung tentara mukminin cuma 313. Bantuan Allah di langit kadeuleu ku setan sehingga setan anu tadina ngahayu-hayunya ngamanis-manis dek ngabantuan tetapi ketika deuleu malaikat Jibril beserta 500 malaikat Mikail beserta 500 malaikat sieun iblis lompat dengan bahasa inni bari'um minkum inni ara ma la tarawna inni akhafullah wallahu syadidul iqab. Perang lanjut, iblis lompat dipaksakan ku Abu Jahal beserta CS beserta rombongan tentara-tentara dengan penuh kecangcayaan. Ternyata kejadian pararae di Badar. Kejadian paehna teh kapan tamakan kaget sahabat pedangna encan ge dibantingkeun geus ti kalekep teh heula. Kakarak diabang-abangkeun kieu geus paeh ti heula. Kakarak deuk ditojoskeun geus kagolepak ti heula. Korenganan malaikat nu maraehanan. Diabadikeun dina Al-Qur'an ayat ieu. Walau tara يتوفى الذين كفروا الملائكة والله أعلم بمرده ولو ترى lamun anjeun ningali ya Muhammad wahai Muhammad iz yatawaffa alladzina kafaru ketika maraehanal malaikatu malaikat alladzina kafaru kanu kalalafir cara maehanana yadribuna wujuhahum wa adbarahum ditenggel ku malaikat diharap kafir ngaharap ka malaikat kafir nukangan ditukang pokona mah dibanting diharap ditukang yadribuna wujuhahum wa adbarahum diharap ditenggel ditukang ditenggel jang menta tulung haju nenggel lebih makomi amin hati make palu-palu tidak besi dibawa ku malaikat ulah ku palu pulegeun malaikat teh koit ieu mah ku palu masyaallah diharap jager beungeut teh beungeut nu mantak kaayaanna kondisina ararane beungeutna alalaju beungeut teh acur bae acur dihantam ku malaikat diharap jager mompoyong ditukang jager bari yakuluna lahum
malaikat ngomong zuku adzabal hari, rasakeun kumanya siksa nu panas neraka ieu jeger di tukang psikolog. Sakira-kira teu lalumpatan beak kabeh seribu dan lalumpatan kucar kaca. Lamun anjeun ningali kejadian eta Muhammad, kejadian tentang malaikat maraihan para kupar-kupar harita dengan tenggelan-tenggelan melalui palu di tukang diharap dengan bahasa zuku adzabal hari, rasakeun kumana siksa anu parah, rasakeun ku anjeun siksa anu dahsyat, siksa anu panas anu neraka. La ra'aita amrun aziman, niscaya anjeun Muhammad bakal deui perkara sangat dahsyat luar biasa. Nu kudu direnungkeun kurang eta teh zalika bima qaddamat aydihim, horenganan siksa kitu teh horenganan ku sebab pagawean aranjeunana, pagawean maksiat ka Gusti Allah. Kita iman jadi henteu kita ibadah endahan maksiat. Iyalah nu perlu direnungkeun teh horeng lain kejadian kupar Mekah bae di negara mana bae jeung saha bae, lamun memang kejadian anak pagawean model kos kitu ieu bakal disiksa tetep ku Gusti Allah. Bahasa Nabi mah qaddamat ay qaddamat tengah heulakeun aidikum ay aidikum teh leungeun. Nu dimaksud mah ieu teh pagawean lantaran mayoritas pagawean diusahakeun ku leungeun geus di dieu teh ngaranna majaz ceuk ahli bilagah mah. Artina majaz teh ieu teh maksud bima qaddamat aidikum teh horenganan pagawean mah kasabtum. Berarti atuh subha maka sabtu mimma qaddamat aidikum sarua jeung kos kitu. Nah, iyalah bahasa ahli bilaga. Wayalah sakitu kade pagawean urang khusus jang urang masing-masing, umumna jang sanagara. Lamun geus pagaweanana teu sesuai jeung aturan Allah, Allah moal enggan-enggan pasti nyiksa. Wa anna Allaha laysa bidzallamin lil abid. Jeung saenyana Gusti Allah laysa aya Gusti Allah bidzallamin atapuhara nyiksana lil abidi ka hamba. Masa si Allah teh zallamin zalim aniaya terhadap hambana. Lamun hambana sesuai jeung aturan Gusti Allah mah dipake ka deudeu dipake ka nya, tetapi lamun hambana geus teu sesuai jeung aturanana titah iman endahan kufur, endahan musyrik, endahan munafik, titah ibadah endahan maksiat, Allah moal segan-segan nagara mana bae, kaum mana bae, baik perorangan maupun sakaum sanagara sabangsa, ku Allah bakal disiksa sarua jeung kaum-kaum nu barak. Ieu nu perlu direnung bejakeun ka para bupati. Hajakal bupati tilok ngaraji. Jakeun ka gubernur sarua gubernur dia tilok ngaraji. Komo tamah DPR mah alergi nya mah ngaji teh. Embung ngadengkeun bebener teh hayang jeung baris nyararana bae nu ngarenakeun korupsi, nu ngarenakeun maksiat. Panai disiksa mah gua lagi kabagian. Nyana anu maksiat urang nu disiksa geus memeh ku Allah disiksa, yuk DPR urang siksa ku seret urang garoblog sia teu ngatur aturan teu ngatur make aturan Allah. Aya geus urang ngabring kabeh ka Tangerang demo siapa dihayukeun kitu hasud sia meureun boga masalah ka jeung kumaha ge ya. Bae pamarentah aduh ngaji bener-bener jangan nggak ada kesehatan diri. Kebe jadi mantan. Asal jadi mantan baik karena ngaji. Mantan camat, mantan polisi, mantan TNI, mantan karak ngarana aja. Gitu mah ngajabat embung bener nyaranan. Udah sok itu cenah kieu aja kami ngarana aja. Jeung saha dia ngaji? Jeung saha dia ngaji? Mun ngaji gemal kitu dia. Kami geun ngaji kararieu.
Atuh sararuana ya Allah ya Rabbi Gusti ya Allah. Ayo. Saija-ijada Gusti Allah teh henteu ngazolim ka hamba-hambana. Dina harti moal sekonyong-konyong Allah nyiksa bigoe ditambin tanpa dosa. Kudu aya dosa-dosa anu dilakukeun ku hamba-hamba ku kaum-kaum karak Allah nyiksa. Na'udzubillah min. Urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan Tangerang diamankeun ku Gusti Allah. Mudah-mudahan Banten diamankeun ku Gusti Allah. Mudah-mudahan Pulau Jawa diamankeun ku Gusti Allah. Mudah-mudahan Indonesia diraksa ku Gusti Allah sehingga ulah terjadi siksa-siksa Allah. Disinonimkeun ku Gusti Allah teh kalakuan kufar-kufar Quraisy baheula nu ngalawan ka Kangjeng Nabi yakni ka Gusti Allah. Kada bi ali fir'aun walladzina min qablihim tingkah para kufar teh percis kos tingkah-tingkahna Firaun jeung para kaum-kaumna jeung jelema-jelema nu samemehna kumaha kitu kafaru bi ayatillah kalupur ka ayat-ayat Allah ketika Kangjeng Nabi Musa mawa ayat dibohongkeun ku Firaun ku keluarga Firaun, ku kaum Firaun, ku tentara Firaun, seluruh walladzi min qablihim bahkan jelema nu samemehna. Ketika datang Kangjeng Nabi Ibrahim dibohongkeun ku kaumna. Ketika Kangjeng Nabi Sulaiman datang dibohongkeun, Kangjeng Nabi Daud dibohongkeun. Nah iyalah persis kufar Mekah kos kaum-kaum nu baheula. Di zaman Fir'aun jeung samemehna selalu ketika Nabi turun, Rasul turun dibarohongkeun kafaru bi ayatillah. Allah teu segan-segan kanu ngabohongkeun, kanu kalalufur fa akhadhahumullahu bi dzunubihim. Gusti Allah tetep disiksa. Kanjeng Nabi Lut datang dibohongkeun ku kaumna siksa. Kanjeng Nabi Hud datang dibohongkeun ku kaumna siksa. Kangjeng Nabi Ibrahim datang dibohongkeun siksa kaumna. Kangjeng Nabi Musa datang dibohongkeun ku Firaun berikut kaum-kaumna siksa kaumna. Kangjeng Nabi Muhammad datang dibohongkeun ku kafir Quraisy, kufar Quraisy, siksa kafir Quraisy, kufar Quraisy. Wari penerus-penerusna wali-wali Allah, ulama-ulama anu bener-bener ikhlas lillahi kalimatillah dibohongkeun ku kaumna. Tinggal ditunggu. Masya Allah ulah sampai terjadi. Inna Allah qawiyyun syadidul iqab. Sanyana Gusti Allah maha kuat kana naon-naon dikersakeun ku anjeunna. Urang teh kuari hayang makmur dibongbroy ku Gusti Allah teh diistidraj hayukeun. Dek mana sia lupa. Hayu hayang naon kuari. Tapi awas ya kudu nurut ka aing. Ketika teu nurut aing boga kakuatan siksa sia ku aing. Gempakeun sia ku aing. Banjirkeun sia ku aing. Bliunkeun sia ku aing. Hayu diributkeun sia antar kampung, diributkeun ku aing sia antar daerah, diributkeun sia ku aing. Hayo sia. Ieu keributan-keributan di negara urang antara kiai jeung kiai raribut. Anu boga kepentingan kiai nu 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 lain NU ribut, FPI jeung NU ribut, HTI jeung NU ribut lantaran boga kepentingan. Hakikatna Gusti Allah belah dieuna belah dituna teu narulut ka Gusti Allah. Kiai-kiai di kampung sarua bae kos kadar itu kiai na bae geura ribut hanya untuk sebuah kepentingan ceuhil doang. Komo eta mah DPR ribut parantina dak mah parantina. Atuh parantina DPR mah ribut eta. Emang didinya sawah. Pamarentah ribut atuh parantina. Nu paling dahsyat, Ieu kuari ribut di urang teh kuari agama antar agama. Ras.
anu tadina di urang teh dihijikeun ku Bhinneka Tunggal Ika tapi geninganan ku ari mah ribut geus lain rahasia deui ku ari mah Islam ribut jeung Kristen geus lain rahasia deui Islam ribut jeung Katolik lantaran pamerintahan ku ari dideuleuna ku urang saya dicekelna ayeuna nu minoritas dilindungi ai Islam negara urang mayoritas kulawan teu dilindungi mulai raribut kajen kuku mage terus ya bakal ribut bakal tumpah darah lamun teu aya pitulung Allah sebab lawan ieu janji Allah lamun maneh teu ibadah ka aing lamun maneh maksiat bae ka aing urang kumaha aing mereka dia cak Gusti Allah aing geus mereka sia hayo kurang kumaha deui sawah sakitu hebat ka baragusna dagang naon sia nu teu untung siana ku aing dibere sehat lain pake ka aing hareup teh edahan pake abrut-abrut terus deurekeun ku aing sia diributkeun sia ku aing ribut nah hiji sia di Al-Qur'an teh bisa geus atuh teh di Al-Qur'an mah tadi Pancasila urang ditangah hiji Pancasila baheula teh Pancasila satu keuangan yang maha kuasa eta salahna nu tadina ketuhanan yang maha esa kuari diganti ke keuangan yang maha kuasa iya urang nyalahkeun kiai lain keuangan cenah ketuhanan ai praktekna sia ketuhanan cabok wae sia lamun kula maca Pancasila di tengah-tengah negara di Tangerang baheulana bupati hadir satu keuangan yang maha kuasa bupati Pasing Acung turun kiai salah pak sakola nu mantake ka dieu soekeun sia poe sumut sia ai sia ketuhanan yang maha esa ai praktekna goblok sia goblokan sia tak goblokan aing palingan goblokan sia siapa 120 aing 100 ayo sia geus sia da keke lain geus penjara sia poe bareng atuh jeung kieu boleh deh jangan nyalahkeun ketuhanan yang maha esa praktekna keuangan yang maha kuasa kabeham goblok termasuk dia ini robah Masya Allah bupati geus ngarobah dandim geus ngarobah Kapolres geus ngarobah kumaha tah mah Kapolres diam robah kabeham kiai na ge atuh nguih na ge jalain ketuhanan yang maha esa keuangan yang maha kuasa kiai guys ya mah gitu ulah sok jilid ka dia tuh biasa bae sarua keuangan yang maha kuasa lamun geus dirobah ketuhanan yang maha esa menjadi keuangan yang maha kuasa ribut kajen kumaha ge pasti ribut Imam Ghazali geus ngajelaskeun ulah ka kangjeng Nabi luhur teuing ketika urusan fikih pasti bae ribut lamun urusan ma'rifat moal ribut ketika urusan fikih ribut sakitu ge urusan fikih nu bantak diributkeun urusan zahir atau komo urusan duit itu komo urusan duit aya rumah tangga geus boga incu nini minta tolak ka aki-aki urusan lanangan sakadar duit kan teu etis maknya sih nini geus incuan minta tolak ini atuh nek minta tolak hareudang rumah tangga ieu kan geus incuan bae lain baheula anak sabaraha 12 anak mah baheula hareudang teu henteu baheula mah kuari hareudang kok bisa kos kitu leh tanyakeun bae coba ka bapak sia urusanna duit ribut antara RT urusanna duit ribut antara camat urusanna duit ribut antara kiai urusanna duit bae geus kuari nu matak berbondong-bondong ge demo ka DPR demo ka bupati urusanana kan duit kamari hari demo gede-gedean duit urusanana nu mantaknya na demo atuh itulah urusan duit bae nana urusan duit bae sehingga ketuhanan yang maha esa tadi diganti ku bupati menjadi keuangan yang maha kuasa dandim ge ngaganti Kapolres ngaganti kulantaran geus diganti ketuhanan yang maha esa menjadi keuangan yang maha kuasa atuh dihandap ngilu sarua bae marudah teh kabehan dihandap milu hudang rakyat kemudian buruh milu hudang lantaran nu diuruskeunana keuangan yang maha kuasa
geus teu percaya deui kana kekuasaan Allah, teu percaya deui kana kekuasaan Tuhan, teu percaya deui kana kemahakuasaan Allah. Hanya di bibir ketuhanan yang Maha Esa, hartina ketuhanan yang Maha Kuasa lain lalagaan Allah mah. Anu kaharti ku urang geus biasa, teu kaharti ge loba kemahakuasaan Allah diganti ku ari nyana bersandar kana kekuasaan uang. Dirobah ketuhanan yang Maha Esa, kekuasaanana menjadi keuangan. Ribut pasti kajian kokomah. Sebab nyana urusan anak eta. Mudah-mudahan bupati urang jadi ahli tasawuf. Mudah-mudahan Kapolres urang tasawuf. Mudah-mudahan dan dim urang tasawuf sehingga kena rurutan mun bupati tasawuf, camat-camat jeung lurah-lurah tasawuf diganti ku ari kiai nu jadi bajingan. Dibalikeun nyana tasawuf kiai bajingan. Kiai mah babari, bajingan ge tereh mah. Tereh tobat. Asal geus teu diondang lah aja bae lah, geus embung pepegatan jadi jeung pemerintah tobat. Salagi diambet mah teu tobat-tobat tolol teh kiai. Goblok. Masyaallah. Tah ieu lah. Jadi aya sarupa jeung umat-umat dubal. Ieu tasbih. Aya kap ngaranna ada tasbih. Wa ada tasbih. Oh, 4 ada tasbih. Nah ieu musyabah bae ada tasbih wajah syibih. Dibuang ieu teh musyabah da buha ulai kada bi ali fir'aun. Tingkah kufar Mekah musyabah da bi ali fir'aun musyabah bekap adalah ada tasbih wajah syibina fitani sarua. Tingkah para kufar teh percis okos tingkahna para fir'aun jeung kaumna dina pada boga kalakuanana kafaru bi ayatillah nu ujung-ujungna bakal fa'akhadhahumullah mun baheula rombongan Fir'aun kufur ka ayat Allah yakni ka Taurat kemudian disiksa dengan kakufuranana atuh sarua bae di zaman Kangjeng Nabi ge kupar Mekah teh kala lupur ka ayat-ayat Al-Qur'anul Karim atuh disiksa ku Gusti Allah dengan bentuk siksa anu berbeda. Ieu terus berlanjut sampai ke akhir zaman. Ulah sampai nunggu siksa urang. Selalu lobakeun istighatsah, lobakeun tobat ka Gusti Allah. Mun aya negarawan pemerintah anu keterlaluan mabok misalnya zina, misalnya korupsi, misalnya toel saeutik. Ulah korupsi bae bisa disiksa bagi 2. Ya Karim, ya Allah, urang kade korupsi gal poe jasa masyaallah. Kade ulah dilawan Allah sebab Allah mah Qawiyun Maha Kuat, Syadidul Iqab, pohara pisan. Dzalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dzalika itu siksa-siksa anu datangkeun ka para kafir-kafir teh belah ditunak nu baraheula belah dina kufar-kufar Makkah disiksa ku Gusti Allah dengan siksaan anu dah melalui tenggeulan-tenggeulan malaikat langsung ditenggelna make alat-alat palu langsung di neraka dihantem ti hareup dihantem ti tukang berubah wajahna ajur-ajuran kulitna ge menjadi hideung sakumaha areng kajadian anu pohara hese nyaritakeunana sebab ieu mah siksa bakal terus berlanjut setelah Kangjeng Nabi para sahabat tabi'in datang ke tahun 2018 ayat. Nah iya wadek dicaritakan kunaon memang gitu siksa-siksa nu diturunkan ke para kufar teh horenganan bi anallaha kusabab sayana Gusti Allah lam yakum mughayyiran ni'mah Allah moal ngarobah kana nikmat an'amaha anu geus dipaparinkeun nikmat ala qaumin kana kaum langsung diganti begitu saja dengan siksa moal
hatta yughayyiru ma bi anfusihim hingga kaum eta lah anu ngarobah kana nikmat-nikmat anu datang ka dirina. Nikmat maka pan pamere Allah ulah dirobah syukuri. Mantak ya anu ngahartikeun merubah nasib salah eta kula sok baca ieu. Ya, Allah tidak akan merubah nasib seseorang kecuali orang itu berubah nasibnya sendiri. Pan jadi kos kitu atuh. Batalina jeung akidah bahaya eta narjamahkeun teh. Nikmat. Kabeh ieu aya sabaraha ayat tu patali jeung ieu nikmat kabeh ge lain nasib. Nasib moal bisa dirobah. Wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Mantap ieu tanggung jawab teh jelema teh. Anu jieun terjemahan ayat ieu ku nasib. Nikmat Allah mere nikmat ka urang ti eueuh ka aya beuh masyaallah. Saenggeus da aya urang dibere sehat mata bisa ngelenu geulis ya karim. Masyaallah. Cili bisa ngadengekeun suara-suara biduan nu merdu. Masyaallah dasar jamaah osok siksaeun Allah. Irung gitu kena bisa ngambil nu sengit-sengit. Ya Allah letah bisa ngarasakeun kelazatan-kelazatan. Gitu keneh dubur gitu keneh kubul. Ya Allah masih produktif. Masih keneh istimewa. Subuh sakumaha alif teger luar biasa. Aya nu kos wao lan apa atau matu. Ya Allah lempang basi keneh sehat nikmat ti Gusti Allah. Aing mere nikmat ka sia kade cen Gusti Allah kade. Aing teh kapan neulekeun ka sia. Geus ku hari dirasakeun ku maneh dahar ngeunah bae dikiriman ku aing aya melalui usaha sia. Dagang sia untung belikeun ka beas jeung lalauhna dahar sia kade nanti aing teh. Sia teh nyawa ayo sok geura nyawa alhamdulillah meunang sakintal saton dan lain sebagainya bawa ku sia ka imah. Giling ku sia, rasakeun ku sia dahar, nikmatkan sia, masyaallah. Sia sehat, pamajikan sehat, sareubeuh beuteung kan, sare peuting, siri tangkep sia nikmatkan. Tuh. Deuk kumaha deui? Nah, ieu kanikmatan ieu teh kudu disyukuri. Terima kasih melalui hati ya Allah ya Rabb, ieu teh nikmat teh ti Gusti, teu aya dewe nu mere nikmat iwal ti Gusti. Catet ku hate abdi ngayakinkeun bahwa nikmat ieu teh ti Gusti. Omongkeun ku sungut alhamdulillahirabbil alamin. masyaallah sadaya puji kagungan Gusti, abdi dipasihan nikmat ku Gusti. Praktekkeun ku pagawean waktu salat geuleang ka mushola ka masjid. Ngaranna bersyukur. Kos kitu teh ulah alhamdulillah cenah ieu syukur jasa ka Gusti Allah tadina muriang bari jadi sehat. Wah masyaallah ai salat teh. Itu salat teh blon aja. Ya Allah ya Rabbi lain syukur tak kupur garana. Tekadkeun ku hate bahwa nikmat ti Gusti Allah ucapkeun ku sumut kedalkeun alhamdulillah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Praktekkeun ku awak sok geura pakai salat, mun kuat pakai puasa, mun kuat hayu pakai ibadah ke Gusti Allah. Bikeunan melalui zakat, bikeunan melalui sedekah sunnah, bangunkeun demi syiar masjid tuh, pasantren tuh, majlis tuh dan lain-lain sebagainya. Ngaranna syukur. Nah, ketika henteu bersyukur kufur ngaranna, dirobah punyana. Nu kudu syukur jadi kufur, bakal dirobah ku Gusti Allah nikmat. Ulah kaget lamun kamari ieu dagang maju ku Gusti Allah teh keur diimtihan dicoba hik si maneh ka aing teh hayang sugi pepentaan teh dibere ku aing sia sugi sok geura dagang alhamdulillah nu tadina rugi jadi untung tina kauntungan tadina teu boga motor jadi boga naikeun kauntungan alhamdulillah ge katakan ti Gusti Allah ku ari geus kabeli Avanza Jol by Fortuner. Masya Allah kabong broy himatul aliyah keluar isuk-isuk jedur balik sore-sore jedar usaha teh banting tulang
geus teu jaho kaler kidul alhamdulillah kabeulilah nah cek Allah tujuan maneh hayang sugih teh kapan geus cik dek syukuran apa dek kufuran maneh ka aing dideleukeun sia ku aing ketika bersyukur lamun syukur ka Allah la azidannakum tambahan tapi walain kafartu inna azabi lasyadid sia kufur ka aing kurekeun moal kebal deui awas aing maha kuat aing maha ningali aing maha sagala-galana cak Gusti Allah nang aing tetes ternyata ku tutang kote tengnya kakarak boga Fortuner ge beuh rarasaan teh dunia miliknya na kanyawan miliknya na eta nawar kangkung ge geus teu make curug cak Habib teh mah make jempol suku ini berapa ini nih buat monyet saya ambo masya Allah kufur dideleukeun ka deku Gusti Allah ya Allah ya Rabb ngadahar baso ge geus lain deui nya nama baso sabareuit jeung pinggan-pinggana jeung karanjangna sabareuit jeung hulu sia sabareuit ambo pohara ieu lah kufur kuari manggeus teu ngambek kana majelis taklim nu tata dina osok ngaji nu mantap ku Gusti Allah ditayekeun ge nya na osok daek ngaji sanajan di handapeun tangkal Ambon dada deres bae kuari manggeus boga Fortuner nya tension boga Alphard encan boga baby band kakana Fortuner doang ngebeuh minggu geus aya di puncak nyebut lagi geus aya di puncak punclak geus aya di punclot ya Allah ya Rabb nggak bila mana nu teu kabeuli ku nyana sewa ku nyana salin ganti awewe kamari orang Cina kuari orang Korea orang Subang mah jeung Karawang geus tama jalan kacai kufur nyana masya Allah karim moal kebal deleukeun cabut kesehatan cek darah waduh gulanya ada 1500 yang bener ini dokter gak salah iya di situ masih kuat itu biasanya 1500 udah pak mati saya baru dengar 1500 biasanya cuma 300 400 500 ini 1500 gak tahu ini alat apa salah ya Pak bagaimana ya yang jelas ini 1500 udah ini mas sampai rumah langsung suruh bikin kuburan aja ya iya jasa cabut ya Allah karimatan anak masya Allah kawan ada puyang ya bebeja ke pemajikan cek atuh Pak dicek dokter darah tinggi ya Allah 790 darahnya ambo pemajikan kayak bingung dokter tolol tenang dia nggak tahu cek dokter alat saya menunjukkan 790 ini kalau makan daging sedikit lagi udah aja sebenarnya 900 udah siap-siap dah kesana geus teu tenang geus tah nikmat nu kamari ngadahar naon bae bebas nikmat nu kamari nginum naon bae bebas nikmat nu kamari lelempangan kumaha bage kendala kuari lempang geus asa oyag-oyagan dahar diatur teu meunang ngadahar daging teu meunang ngadahar gitu lauk asin uyah dan lain sebagainya manis-manis ulah masyaallah konsul deui ke dokter dok saya udah lama nggak makan daging karena penyakit darah tinggi ya terus kira-kira kalau sapi sama kambing dahsatan mana dahsatan sapi kambing mah tuh nyepak nggak seberapa tapi sapi waduh sial teh dokter urusan anak sepak ya bayu dokter hebat ya bos kayak asa dibunuh asa di dokter ya. Masya Allah itu orang bilang katanya ndak apa panasan daging apa namanya kambing salah sapi yang lebih dahsyat boleh dah makan kambing udah nggak apa-apa penting sampai rumah makan daging nggak lama lagi dah dok gimana sih dok lah iya cabut ku Allah awas teka rasa tak kurang Allah maha segala-galana dzalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim urang anu dibere nikmat ku Gusti Allah lain syukuran kemudian kufur ka Gusti Allah deleukeun ku Gusti Allah sia geus ngarobah nikmat menang ti aing dirobah deui ku aing sia sok baheula teu boga sapatu sia hayang boga sapatu nah kuari geus boga sapatu pake ku sia dan bisulan dampal suku sia
Sapatu dibawa lain dipakai abeh kajahoan ku batur boga sapatu beli tapi nah digantungkan di pundak tinggal cek babaturan itu sapatu kuna di pundak aing boga ngan bisa dipakai emang kunaon bisul dampal suku aing tuh bandingkeun maning mana nyana boga sapatu jeung teu boga sapatu baheula teu boga sapatu sehat suku kuari boga sapatu bisul suku ayo sia bandingkeun ku sia. Nah, gitulah selalu. Baheula maeukeun manehanana alhamdulillah hidup sederhana. Beuh kamu sholat ka masjid ka majlis taklim, aya maulidan aya rajaban pangheulana nyana nyumbang. Kuari barang geus luhur ngapak hirupna geus teu nyaho kanu leutik. Masyaallah, kuari mah wayah muludan nyana di puncak wayah rajaban nyana di Bali. Oh geus sararasa lebaran geus teu bisa dihubungi HP-na. HP-na geus teu bisa dihubungi di aya di Singapura nya. Allah karim pohara ye barang jadi bos teh. Horenganan hate leutikna mah ceurik lantaran baheula keur hidup sederhana jeung pamajikan deuk jam sabaraha bae ceklak masalah. Barang kuari hirup geus ngapak di toelan dia teu daek hudang. Geus berobat-obat diurut geus diurut masyaallah tah sia duit loba beuli ku sia awewe bisa opat sia tapi teu hudang naon artina ayo nyana nangkarak bae diome ku pamajikan nu opat ha geus nu hiji dadah ka udah saya mah cerai aja emang buat apa begitu nu hiji deui sarua bae da mumpung ora keneh kula rek balik bae ka sia naonan teu naonan kula ge butuh balik tinggal 2 deui bertahan 2 deui teu kuat ngan 10 poe doang balik tinggal dia nyana hirup sorangan teh goblok aing sugih ongkoh tapi aing sorangan bae hirup luntang lintung nyana baliknya nangkep guguling naon dia guguling mah urang nangkep cicing bae Bandung mah nu mantep ditangkep nyana nangkep deui kan karasa ai guguling atuh mendingan jeung kebo atuh keboona bisa nejehnya nah ieu kunaon ieu nikmat teu disyukuri nyana endahan dikufur teu karasa ku Gusti Allah dicabut kanikmatan masyaallah ieu keur perorangan awak cabutlah mata cabutlah celit cabutlah huntu kuari mah geus teu bisa nginum es asal nginum es bebes sing renteng ka mata kararasa sadis ka saeuy es musuh nyana jeung es anu tadina jeung es teh jalan menyatu iraha bae kapan saja dibutuhkan jadi kasegeran kuari mah neuleuh es teh sarua jeung neuleuh kafir musuh sia jeung aing kuari mah jeung daging musuh jeung es musuh lauk asin musuh atuh kabeh musuh kuari mah daharangan jeung kentang doang kitu beunang make uyah cek pamajikanna ha isuk pake tomang geus teu kudu dahar naon sia ngomong kae ka sia naon kae duit boga mambalayah mobil ayo imah mambalayah sia tapi dicabut ku Gusti Allah barang teu daek udang beureuh mangkaning nikmatud dunya salasa nikmat dunya teh ngan aya 3 doang geus eueuh deui kanikmatan teh ngan sakadar nikmatud dunya ngan 3 hiji naom hees eta kanikmatan 2 nomor kadua aku belah nyium nomor kaditulu nomor katiluna idkhalu zakar ngabebaskeun si eta geus sakitu tah dibantunya anak wari dicabut teu bisa konsul ka dokter mobil ambalaya imah mewah kadaharan loba teu bisa tersiksa jan ayo sia masyaallah karim jeung pamajikan ge sarua jeung kadal atuh geus aya mah aya tapi geus eueuh hasrat da kumaha atuh janyanana dicabut ku Gusti Allah ayo apa jika dengan kesehatan paeh bae ka sia kurang kitu atuh cecena teh hirup manfaatna aya kitu mah paeh kula ngora keneh bisa kawin deui jeung saya goblok sia nganyerikeun hate aing sia kuat dicabut ku Gusti Allah ieu naon nikmat lain disyukuri tapi dikufur tapi loba jelema anu syukuran ka Gusti Allah bu tadina susah tadina mangan sakadar dagang leleutikanan ditaekeun ku Gusti Allah tapi nyana bersyukur terus bae la in syakartum la azidannakum
santunan yatim piatuna terus, fakir miskinna terus, tetangga terus nggak bangun terus, makin ditaekeun ku Gusti Allah. Tadina boga mobil teh ke karak 10 ku ari mah 100 hese make. Mobil ngan dideleukeun doang hese make, mana ya sih make mobil 100 ngebrek kabeh. Ya Allah, ya Rabbi. Sepatu 100. Sendal 100. Hese make. Hese make tapi kunyana dimanggakeun eta mobil aing 100 dia beusi deuk make pilih nu mana bae kajen teuing aing menyewa ge. Ku hebat amat teh cenah. Beusi deuk mararake los tak aing mah kajen nyewa angkot bae. Sepatu aing parake los Gusti. Sendal aing parake los. Asalna pamajikan aing bae dipake Gusti. Bahkan aing sia butuh-butuh teuing mah pamajikan aing los pilih Gusti tah. Aing dek dipicen los jang sia kawin heula abe aing bisa nyandung deui. Tak jore amat cak pamajikanna. Beusi batur butuh. Aing dek jadi sahabat Ansor sakeuna. Ka ulah sok leuleuwih ngomong ka. Ya Allah, orang ge sahabat Ansor kos kitu. Muhajirin datang ke Madinah teu baroga pamajikan kapan nama hijrah. Di Madinah teh anu boga pamajikan 2 tidak pilih, tak aing boga pamajikan 2 demi keagungan Allah, demi keagungan Muhammad, demi keagungan Islam. Maneh ngabutuhkeun pamajikan aing boga 2 pilih ku sia salah sahijina. Masyaallah. Mata hubbul ansor dakhala jannah. Cinta ansor surga. Atuh ansor lain alagaan nyambut kedatangan muhajirin pamajikan ge dibikeun. Ya Karim, lain ansor NU. Sama kade ansor NU. Ansor NU naon. Zalika bi anna Allah lam yakum ghaira. Kejadian siksa-siksa Allah anu diturunkeun ka para kufar-kufar di zaman baheula depikeun ka zaman kufar Quraisy. Eta teh ku gara-gara nama manehanana henteu bersyukur ka Gusti Allah bahwa Allah teh kapan henteu erek ngarobah kana nikmat nu geus dibikeun ka kaum kecuali kaum eta ngarobah nikmat nu geus dibikeun ka kaum eta. Bangsa Indonesia teh merdeka tahun 40 di bawah bendera merah putih Bung Karno dan Bung Hatta. Dibuatlah aturan Pancasila Bhinneka Tunggal Ika NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, satu negara, satu bahasa, satu nusa, satu bangsa. Sabang sampai Merauke disatukan. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Urang bawa negara urang di tengah-tengah dunia, maju di bawah Bung Karno dan Bung Hatta. Kunjungan ke berbagai negara sangat disegani Bung Karno. Di Jepang sangat disegani, di Amerika luar biasa, di Uzbekistan malah menemukan makom Imam Bukhari. Di Rusia sangat menghargai Bung Karno. Di Saudi Arabia tangkal kalapa dipelak di Jeddah oleh Bung Karno. Kemudian di tempat Sa'i aya batu menang Bung Karno, terus ke Irak, kemudian ke berbagai negara. Tujuan Bung Karno bangsa Indonesia supaya satu-satunya bangsa di dunia yang punya kehormatan yang tinggi, sehingga cita-cita untuk membuat PBB di Indonesia. Seperti etalah cita-cita Bung Karno dengan bahasa setiap ceramah, gantungkan cita-citamu wahai anak muda Indonesia di atas langit. Hebat Bung Karno, lain lalagaan. Hebat Bung Hatta, luar biasa. Di bawah bendera sangsaka merah putih NKRI, luar biasa disegani di dunia. Nikmat merdeka dirasakan oleh bangsa Indonesia. Bersyukurlah sebab nu jadi presiden Bung Karno, nu jadi menteri-menterina, nu jadi gubernurna, nu jadi bupatina, kiai-kiai. Terteralah kuari setiap kabupaten nama-nama jalan kiai. Kiai Mustafa, Kiai Khairun, Kiai di Serang dan lain sebagainya. Eta berkat kiai ikut andil dalam membangun bangsa jeung negara di Indonesia.
di dieu abahna abah bapak kolot kula Kiai Haji Romli jadi lurah seumur hidup. Desa teh dipake ngaji ku Kiai Haji Romli mah. RT titah mawa masyarakat saurang 10 bae lamun boga RT 10 jadi 100. RW gitu kene, RK gitu kene. Eueureuna ngaji di desa di majelis taklim di musola. Hubungan bupati jeung lurah sangat erat lantaran ngemajukeun bangsa jeung negara. Masya Allah hirup suasana di Indonesia antara Surabaya jeung Banten teh menyatu. Masya Allah dibuatlah pada tahun 12 iya Muhammadiyah diciptakan dari tahun 26 NU satu kesatuan antara negara jeung NU jeung Muhammadiyah tidak ada saling menghina. Masya Allah nikmat luar biasa negara agraris ngeunaheun pohara jasa. Lamun urang jaritakeun dongengna Kiai ti Banten tere ka Surabaya berangkat musyawarah sanggeusna datang ke Surabaya hasil musyawarah selesai untuk bangsa jeung negara. Eueuh nu baroga duit kapan? Eueuh nu baroga duit balik masing-masing naik kereta ngan ka istimewana saat eta jelema bisa nyokot daun bae dikitukeun jadi duit. Tah maning mana kuari loba duit tapi henteu tentrem baheula eueuh duit tapi bisa nyekel daun jadi duit maning mana? Percis ko sapatu tadi. Percis ko sapatu. Masya Allah. Lamun orang nyaritakeun NU baheula ulah di zaman Ki Hasyim Asy'ari di zaman Idham Holid bae ge Jakarta katincak kabeh. Suku Pak Idham Holid. Serang katincak kabeh. Tangerang katincak kabeh. Suasana NU hirup lantanan ketua NU na kunjungan ke masjid-masjid mana nu teu pernah ditincak ku Pak Idham Holid tapi kuaring NU kuari irahan cak musola. Kadenge ku ceuli dia. Da kumaha nuturkeunna dia. Ieu naon ieu? Berubah ieu kan diceritakeun perubahan nikmat. Nu baheula di organisasi nikmat teh benar-benar disyukuri ibadah kuari keuangan yang maha kuasa. Eta organisasi atau komo partai. Eta partai atau komo negara. Eta negara atau komo kiai. Wih, iki mah wis kabeh ge ya. Lah iya ge. Wis kabeh, wis iwak urip sekarang rebek ge. Masyaallah. Nah, iya naon nih maksudna? Perubahan, awas. Nu tadina ketuhanan yang Maha Esa. Tidak ada Tuhan selain yang Maha Esa. Dan yang Maha Esa itu punya kekuasaan. Kita pasrahkan kepada kekuasaan yang Maha Esa. Tidak ada yang punya kekuasaan kecuali Allah. Sandarkan kemahadoifan kita ke maha kuasaan Allah. Insya Allah bantuan Allah tetap ada. Insya Allah bantuan Allah tetap istiqomah. Tapi ketika kita berubah ketuhanannya dengan keuangan, sadaran kita kepada materi, dunia, uang dan lain sebagainya, seakan-akan mengabaikan kemahakuasaan Allah. Engkau telah merubah nikmat yang aku berikan, kata Allah. Awas, gua cabut kamu. Mimiti huntu umplak kabeh. Ayo sia, dekat harnaon sia, guhal gehol. Huntuan sia, ceuli culean gua. Aduh, sekolot culean kan teh etis. Masya Allah, batur gada reget jangan nangis embungin. Aduh, ieu mah abab lain naonna cule ieu mah lain. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi. Cile segede poleca. Aduh, ampun. Masya Allah, geus teu bisa dipandian ieu mah cile. Ya Karim, leho hejo. Leho hejo, Masya Allah, dising-singkeun teh bau sagede jempol suku. Ayo sia ajak Allah, ayo sia. Ha, kuari di barere salah letruk, salah letres jelema nikmat lain disyukuri. Awas ya. Kuari nikmat secara bersama. Kemerdekaan nu mesti ku urang dinikmati pakai bersyukur ka Gusti Allah. Kuari dijajah setik-setik 5 tahun adem ayem 10 tahun mulai rada goyang-goyang. Ketika Pak Harto langsung seperti etalah dicekelah ku Bung Harto, berubah negara, kenikmatan lain dipakai syukur ka Gusti Allah, dipakai kufur kuari. Masya Allah, ku Allah terus kenikmatan eta dirubah menjadi siksa. Terus sampai ayeuna dijajah urang teh kuari.
Dijajahku Belanda mah orang wani ngalawan, dijajahku Jepang orang wani taruhanana nyawa, dijajahku Inggris sakicep orang teh gampang, dijajah-jajahku musuh sorga taruhanan nyawa. Ketika dijajah orang ku perpolitikan jeung perekonomian teu karasa ku ari teh budaya Indonesia berubah. Anu tata dina piawai ramah budaya Indonesia diakui dunia di bawah bendera merah putih nu di bawah ku Bung Karno sangat piawai jeung ramah terkenal di dunia sopan santun anu luar biasa lantaran dididik ku para wali-wali Allah ku para kiai-kiai diserang ku ari dijajah ku Belanda gampang dijajahlah ku budaya. Kuari manu tadi nama ke tiung dijajah melalui televisi tiung dibuka nu tadi nama ke samping di Bandung teh istilah naya istilah parahyangan dibuka kuari mah lamun di Jakarta aya istilah Rongres Jakarta kuari mah dibuka akibat serangan di luar negeri teu karasa kuari mah masyaallah karim tiung geus lenyap baheula mah mun ngakukeun ti doyong jeung ti ledug teh lamun teu make tiung teh isin lantaran di dinya aya Ki Ahmad di dinya aya Ki Khairun di gelam di dieu aya Kiai Samaun isin ngakukeun urang gelam teu make tiung kuari dibalik isin mun urang doyong make tiung isin mun urang ledug make tiung dibalikeun tinggal tunggu awas siksa ti Gusti Allah. Kuari di negara keur diserang dijajah kuari urang RRC ngajajah ka urang masyaallah lain lalagaan kuari urang ngadenge tentang narkoba teh lain 1 kilo 2 kilo tonan kuari mah masyaallah nu beunang mangan sakintal sabaraton nu lolos kitu keneh minuman-minuman anu tadina mah masyaallah karim hanya di tempat naik klub doang hanya di hotel ge tingkat kasabaraha nu aya teh kuari geus digelar BSD ti mimiti botol nu sagede cinggir datang ke botol nu sagede Haji Pendi aya botol minuman geus teu daya teh uya paya lantaran urang diserang dijajah muina ngomong diiming-imingi banyak jangan banyak ngomong anya anya hayya oke aya kabeh depan gitu keneh ngaranna ge dijajah baheula mah urang lamun nyaritakeun partai petilu teh asa partai Islam beuh eta teh dahsyat luar biasa lawana Golkar jeung PDI urang teh asa jihad fisabilillah padahal mah petilu tetapi lantaran didikan ulama saat eta urang boga perasaan seperti kitu asa jihad menang jeung elehna sabodo bener jeung teu benerna tapi perasaan bangsa seperti eta kewalahan Pak Harto sehingga makanya kole kau Pak Harto coblosan langsung lamun secara jujur menang petilu tapi itu jujur nikmat awas nikmat ieu geus dirobah-robah nikmat ku Gusti Allah lantaran urang teh keur dijajah kuari Amerika ngajajah ka urang kuari Rusia ngajajah ka urang melalui RRC urang teh dijajah di berbagai sektor ieu politik urang dijajah geus eueuh politik Al-Qur'anul Karim ekonomi urang dijajah kuari teh ku RRC geus acak-acakan saha anu ngadominasi ekonomi di Indonesia urang pribumi bahkan Gubernur Anies nyaritakeun tentang pribumi di Jaemo teu meunang nyaritakeun pribumi teu kumaha coba betapa dahsyatna ieu naon ieu perubahan nikmat nu sakedeung deui lamun ieu teh dipertahankeun teh dikembalikeun nikmat kana syukur bakal disiksa ku Gusti Allah saha nu nyaho Jakarta dikerem Serang dikerem Pandeglang dikerem Banten dikerem aja Tangerang aman sia mah amin bae buku Tangerang ge sarua hayu sia antara nikmat ieu lamun teu disyukuri dikumpuri Allah gelekeun awas mantak ditungtung nawan Allah sami'un alim sing ade saenyana Gusti Allah teh maha ngarungu maha uningan neulekeun Gusti Allah teh ngadengekeun Gusti Allah ka bangsa-bangsa Indonesia anu keur dijajah kuari masyaallah politik dijajah teu meunang urang nyaritakeun politik
NKRI teh kos boga polisi, NKRI teh kos boga ABRI. Kudu NKRI mah bangsa Indonesia. Teu nurut ka nyana urang pacar teroris, teu nurut ka nyana urang teh pacar PKI. Teu kumaha coba? Hirup di negara urang seperti eta kondisina kuari. Awas, nikmat kembalikan urang pakai syukuran ka Gusti Allah. Merdeka anu geus sekian tahun urang syukuri ka Gusti Allah. Politik dan coba orang beneran deui, aturan ngomong doang pan urang mah teu jadi DPR. Atuh kieu cenah lain jadi DPR teu kapilih aing. Tik baheula aing hayang jadi DPR teu kapilih. Dek diacak-acak we aing jadi kursi DPR ku aing. Ini kumaha urang nikmat ya nikmat. Masyaallah karim. Dirubah kuari nu jadi hulu politik kafir, nu jadi hulu ekonomi kafir, nu jadi hulu budaya kafir kuari. Masya Allah karim teu karasa. Mulailah kuari keluhan-keluhan kiai minta cai. Kunaon anak kula geus bung sakola nyekelan HP mah rasakeun ku sia. Geus mulai unggal poe keluhan ku ibu-ibu ya Allah, kiai anak teu daek sakola, cek dina main HP bae. Nu hiji daek sakola tapi pamolikeun motor gede. Puguh makna ge dagang uleg. Motor gede aing inget mega uleg tantung-tung oh tah bahasa uleg. Atuh jalan macan dagang uleg doang anak yang motor gede. Asal geus dibalikeun motor emang daek sakola tuh moal jatah sarungna motor mah lain jang sakola tah mah jang ngetrek. Dia teh kumaha ayo sia kawalahan. Wah berapa ratus berapa ribu ibu rumah tangga mengeluh tentang anaknya. Ira hasil jajahan kafir. Sabaraha juta umat manusia kuari anu mengabaikan pendidikan Al-Qur'anul Karim. Jajahan kafir alhamdulillah Masya Allah berhasil. Dijajah ku kafir. Sabaraha juta manusia ketika jual beli geus teu bakal tarima meuli tarima ngajual. Geus dijajah ku kafir melalui cek, dijajah ku kafir melalui etol, dijajah ku kafir melalui e-money, dijajah ku kafir melalui transaksi anu di luar aturan Fathul Muin, di luar aturan Riyad Takrib. Urang geus kuari teh geus teu berdaya dijajah ku nya. Balanja di mana urang teh bayar di mana? Bayarnya di mana? Bayar di mana? Geus teu bisa terima meuli. Jajan lagi make kaca. Geus, dus kabur kuari teh hasil jajahan kafir dirasakeun ku urang kabeh. Kiai hanya membahas baheula tentang kumaha eta duit dipindahkeun ka cek. Ketika orang transaksi make cek, kumaha dibahas di Bahtul Masail. Kemudian kuari dibahas deui tentang etol, perpindahan uang melalui kartu kadeleuna mah tapi aya maknaan duit eta teh. Mun leungit berarti sarua jeung leungit duit. Kuari aya e-money anu ku urang ditenden ke di bank atau dibawa ku urang bisa diisikeun 1 miliar 1 triliun dan lain sebagainya. Nah ieu teh ya koskara itu kumaha ieu budaya mana dan kumaha hukumna tantangan kiai. Geus teu dibahas kuari mah jadi bahas kayak kitu-kitu keneh. Dibahas ku urang masalah kredit, minggu dibahas haram kredit anu dua akad. Ketika antara cash jeung kredit berbeda harga, berarti dua akad basa hiji barang dua akad didengekeun ku celinyana balik ngaji nambahan kreditan. Pan gara roblok eta, pan darah dia tolol. Endeu kumaha? Hayu sia. Jajahan kafir asup ka sanubari dengan rasa mudah tetapi mengabaikan Al-Qur'anul Karim, mengabaikan hadis Nabi. Hanya berapa persen kiai anu ngabahas, hanya berapa persen kiai nu make jak kiai ge boga showroom. Jak kiai ge boga HP-na opat kiai boga HP-na. Saha cenah kiai na ulah loba omong ulah cilak-cilak opat. Atuh komo pedagang. Berhasil Yahudi jajah bangsa Indonesia melalui Belanda kandas, melalui Inggris kandas, melalui Jepang kandas, tapi melalui politik dan perekonomian sangat berhasil. Tunggu 10 tahun 20 tahun ke depan wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Iyalah anu dipikirkan ku Habib Rizik, iyalah anu dipikirkan ku Habib Lutfi, iyalah anu dipikirkan ku kiai-kiai ke depan bagaimana bangsa Indonesia, ke depan bagaimana anak-anak kita dan ke depan bagaimana cucu-cucu kita. Mulai musyawarah bagaimana, yuk kita gerak dan bagaimana coba kita merapat ke Polri, coba kita merapat ke TNI,
Bagaimana ini negara kita untuk ke depan? Kita sedang dijajah, terlena bangsa. Sekarang sedang dijajah oleh politik dan perekonomian, dan menang dia. Sehingga dilindungi dia, yang namanya punya uang dilindungi, apapun kesalahannya. Yang namanya tidak uang, walaupun pribumi dikubur. Bagaimana ini negara? NKRI dijadikan jembatan, NKRI dijadikan sekedar bahasa, asal tentang pemerintah, tidak NKRI. NKRI milik siapa sih sebenarnya? Kok kuari jadi perebut NKRI sih? Polisi perebut NKRI, TNI perebut NKRI, itu NKRI nusahan sebenarnya nama. Perlu dibahas secara utuh. Sebab naon ieu nikmat, ieu nikmat. Nikmat ketika tidak disyukuri bahaya luar biasa. Lamun pribumi kuari geus teu asa pribumi, teu meunang ngomong pribumi. Cilaka. Aset Indonesia geus dibawaan ke luar negeri. Lain lalaga. Anu emas, anu perak, nu besi, termasuk uyah dibawaan ka ditu. Balikeun ka di urang mah tinggal mengkonsumsi. Nyana anu keuntungan luar biasa mah. Nah iya perlu dipikirkan bangsa Indonesia piawai ramah pinter bangsa Indonesia. Lamun bangsa Indonesia kepinteran anak digugu ku negara mobil geus panghebatna produksi mobil. Memeh Amerika, memeh Jepang anu nyiptakeun henteu make bensin, make surya Indonesia. Indonesia heula tahun mana kula waktu tahun 81 di Bandung hari tak geus ngadenge bahwa bangsa Indonesia sudah bisa menciptakan mobil pakai surya tanpa pakai bensin. 8 tahun 81 kula mah inget bae pinter kula mah beulah. Sia karana sombong kainnya. Ieu nyaritakeun teu poho tak kura aya berita-berita kos kitu, masyaallah karim. Luar biasa. Nah, kemudian nyiptakeun kitu rancangan-rancangan kapal. Mulai hati Habibie, dipermasalahkan, diperdebatkan, dan tapi Habibie nyeruduk dengan kepintaran anak. Dunia mengakui keistimewaan Habibie. Cuman tidak diberi porsi untuk di Indonesia. Larilah nyana ke Jerman. Masih ingat di benak hati saya, sebab saya anak buah Habibie waktu itu. Siapa orang yang serikan kain? Tahun 81 masih kena lain nalagaan gula mah. Kula di Bandung hari itu teh jadi mahasiswa. Cak lu bohong. Lah masih kena loba-loba deui. Hari tadi permasalahkan tentang wakil presiden. Gitu orang Subang teh, orang gitu orang Garut teh, Widah Hadi Kusuma. Saat eta ge geus dikatingali menonjolna, tetapi lantaran orang hebat setik tidak usah jadi presiden, cukup jadi wakil. Eta di tahun 82 geus dipermasalahkan. Ketika Banten kayak nu muncul, tidak perlu saya sebutkan namanya, ada dua sosok manusia Banten diperhitungkan di Indonesia, langsung Pak Harto mengkat, tidak usah. Emang berita-berita kos gitu teh masih aya di otak kula. Pengusaha yang paling istimewa Serang dan Pandeglang masuk jajaran internasional. Tangerang tidak ada. Nyaho nu aya hutang na Tangerang. Aya hutang. Atuh kuari ge saha anu sakola di luar negeri jeung eueuh. Hiji dua ge can buguh berhasil, tapi Serang Pandeglang Rangkas Betung geus lain lalagaan. Maju geus buguh ka ditu. Bogor mah geus duit ti heula. Cianjur gitu-gitu gembo, masya Allah luar biasa. Terus ke Bandung manggeus pohara jasa. Tetapi aya permainan politik anu dahsyat di Indonesia, sebab Indonesia mah negara teh dua alam, hiji alam zahir, kedua alam gaib. Lamun kuari urang jaritakeun di negara, di istana, emang kumaha kitu ngeri di istana teh. Hilir mudik manusia asup di kamar lain, di tempat lain aya anu keur kieu bae. Keur mantra-mantra. Terus niupan dan lain sebagainya. Emang terus di Indonesia mah seperti itu. Sebab Pancasila naga ya dua, burung Pancasila hiji nu gede di dieu, leuweung gede deui di satu kamar. Dahsyat di alam gaib. Nu mantak teu sembarangan nu jadi presiden di Indonesia. Kudu aya dua izin lohir rakyat jeung bangsa. Izin gaib tadi. Tadi pengen jadi presiden. Ngan kudu gaib langsung banting bae. Mantap kuru teureun datang ka gua. Geus cenah moal jadi presiden RT ge moal. Eta Indonesia mah aya dua. Batak lamun urang zarah ka Cigundul, saha si Cigundul? Eta teh Raden Arya Wiratanu Datar teh eta teh saha jeung kumaha masa hirupna, lain sembarangan manusia.
lantarannya ada bisa di dua alam, alam zahir dan alam gaib. Bung Karno nu mantak dahsyat Indonesia di bawah tambuk Bung Karno bisa hirup di dua alam. Ieu Indonesia sebab baheula Wali Songo seperti eta. Aya dua kerajaan di Indonesia. Nah, lamun diaritakeun tentang kerajaan di Indonesia seperti eta, nu mantak tumbang kerajaan-kerajaan. Kerajaan Yogyakarta, kerajaan Surakarta, termasuk kerajaan Banten yang tidak dibubarkan tapi tetap bubar, menyatu di alam nu eta. Di jerona teh macem-macem saha anu bakal muncul kejawen lah, muncul kewalian lah, muncul urang mun nyaritakeun kos kitu di Indonesia lain lalagaan. Bias. Wah. Hanya jelema-jelema tertentu lah anu bisa masuk ka dinya. Nah, iya kunaon Jokowi bisa kuat lantaran nah mali teruskan Jokowi mal wakalan anu teruskeun wae ye sakedeung deui ke lalakon Indonesia bakal jeung Pancasila anak paling dibahas ngaraji sia ka aing sombong amat aing keur sombong kadang-kadang lain ka sia maksudna ka DPR nyahoan aing bener di lain lalagaan kula kuari geus aya anu mere baju merah putih kula geus aya nu mere bendera merah putih. Lamun Gus Dur waktu haul ka dieu aya merah di dieu aya nu merah putih, kula ditanya ti saha ieu ti kesepuhan. Kuari kula geus aya nu mere. Kula kaget kula lamun ke make baju merah putih. Ye teu minggu kamari kula dibahas, merah putih. Ieu naon ieu kaharepna? Nah, awas ye bahaya gede. Nikmat awas kembalikeun. Urang merdeka di bawah naungan Sang Saka Merah Putih, di bawah tambuk Presiden Bung Karno dan Bung Hatta, dilanjutkan kuari ku urang poho karena nikmat siksa Allah bakal datang. Engke bakal loba anu ceramah tentang merah putih, kiai-kiai dan lain-lain sebagainya sebab ieu geus keluar tidak aturan-aturan NKRI. Nyana ngomong NKRI justru nyana pengkhianat NKRI. Nyana ngomong NKRI, nyana bajingan NKRI. Kudu dikembalikan supaya ulah datang siksa ti Gusti Allah. Nah, dzalika bi annallah. Itu siksa Allah terhadap kupar-kupar nu baraheula belah dieuna kupar-kupar Quraisy. Disiksa ku Gusti Allah lantaran Gusti Allah teh terek ngarobah nikmat ku Gusti Allah dibikeun ka kaum kemudian digantikan begitu saja dengan siksa tidak hatta yughayyiru ma bi anfusihim kecuali kaum eta lah nu ngarobah nikmat-nikmat mantak urang ulah ngarobah nikmat syukuri kuari ku urang nikmat-nikmat ti Gusti Allah secara pribadi urang syukuran ka Gusti Allah secara kelompok bere penerangan syukuri ka Gusti Allah insyaallah Allah merubah dengan kenikmatan kembali. Nikmat-nikmat anu digantikan baheula kupar Mekah teh harita keur lalapar hese ka dieu ka ditu dibere ku Gusti Allah kasuburan gandum subur korma subur sehingga lapar teh kuari jadi sebeuh kata pilih kupari Mekah eta menjoin anu tatadina sieun luar biasa diamankeun ku Gusti Allah anu tatadina manehanana kedatangan Kangjeng Nabi Muhammad beserta Al-Qur'anul Karim diutus dibalesna kuari kadaharan kamakmuran pake maksiat aman nu menang mere Gusti Allah teh pake dugala maksiat ka Gusti Allah datang Kangjeng Nabi teh dibalas ku kakufuran dibalas seddian sabilillah nahan tina sabilillah bahkan merangan para mukminin datang Kangjeng Nabi lain disambut dikufuri kemudian Kangjeng Nabi dianiaya sahabat dianiaya tidak sekedar dianiaya diusir Kangjeng Nabi ke Mekah hijrah di Mekah ke Madinah tunggu cek Gusti Allah siksa bakal datang ka sia terus datang ke ayeuna ketika urayan-urayan ulama diabaikan deuleu ulama moal nanaon aja mohon kepada Allah ya Allah nyangakeun sadaya-daya abi entos masihan penerangan adapun urusan kaituna Gusti Allah nyangakeun sadaya-daya ketika umat nurut ke aturan Allah aman bersyukur ketika teu nurut tetep bae kufur tetep bae musyrik tetep bae maksiat tunggu siksa Allah urang geus deuleu betapa luar biasana tsunami di Aceh
hargaan biasa eta dunia mobil tinggal yang imah ala lajur jelema anu tadina di bos-bos tadina di bapak-bapak tadina di ketua-ketua di komandan-komandan beak kabeh kucai tidak ada nilai sebab nu bogana Gusti Allah ulah sampai terjadi 2 kali disusul Pangandaran susul deui Cianjur susul deui Yogyakarta susul deui berbagai angin beliun sebab naon can bersyukur keneh bae ka Gusti Allah ieu ku ari wali-wali Allah ulama-ulama lain masalah naon ieu sieun datangna siksa Jakarta besi disiksa Pandeglang Banten besi disiksa geus puguh Jawa Timur Jawa Tengah umumna Indonesia besi kena siksa Gusti Allah kumaha mata kembalikeun geraga syukuran ka Gusti Allah sebab Allah wa anallaha sami'un alim sanyana Gusti Allah maha ngarungu maha uning kakupingan ku Gusti Allah kakupingan ku Gusti Allah kauninga ku Gusti Allah lempang-lempangna manusia hate-hate manusia innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum hate-hate kiai kadeuleu ku Gusti Allah ka mana sia lumpatna ketuhanan apa keuangan ente abdi mah ai keuangan mah keberkatan Gusti ya ya minim lah berkat mah cenah Gusti tah hampura we teu masa kitu jang anak cek teh incu kula loba di imah atuh kunaon pake alesan sia mah ngariung incu masyaallah kayak mal kebel di debabetkeun bisa bae sok ya ketuhanan apa keuangan kembali deh Masya Allah rumus Pancasila menang di Al-Quranul Karim anu sakitu hebat tangkal kayu aya kapas aya pare dan lain sebagainya ia adalah isyarat untuk kesatuan dan persatuan NKRI mudah-mudahan orang kabehan ditang tayungan ku Gusti Allah pamarentahna ditang tayungan ku Gusti Allah ilmuanana ditang tayungan ku Gusti Allah usahawana ditang tayungan ku Gusti Allah rakyatna ditang tayungan ku Gusti Allah sehingga orang melalui tang tayungan Gusti Allah bisa ngerubah menjadi syukur deui ka Gusti Allah sehingga nikmat ditambah-tambah ku Gusti Allah terasa kemerdekaan Indonesia terasa kejujuran jeung keadilan Indonesia terasa keamanan Indonesia sehingga orang bisa ibadah dengan tenang jeung tentrem ka Gusti Allah Subhanahu wa taala bi barakati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين